ditunjang pemajikan loba bil anak loba. Jadi baheula pemajikan teh mun aya nu boga 10 teh saeutik zaman harita. Jadi puluhan hiji jelema pemajikan loba mau anak ratusan ribuan tahu luar biasa. Tak eta teh sok jadi cikal bakal di ngaranan kelompok atau kabilah. Mun di urang mah mun tina aya marga teh si eta gitu. Jadi ieu sambut teh ngaran jelema. Sambut teh adi lanceuk jeung jadis cek sawareh maju guys. Nya aku kerja murid Anissa. Aya dua budak anak asil bin Irom bin Sam bin Nuh. Sam jalur Sam terus boga anak Irom boga anak asil boga anak dua Samud jeung Jadis. Kasih Samud tersebut kusabab sering pernah niko di daerah-daerah tertentu. Jadi seseorang anu kawin keluarga terus pindah ka hiji hutan duaan we sama istri anakan cakeun anak boga anak lamun boga anak lalaki maka neangan batu saat rek kota anu daek erek di pasisian sarwamaliana gitu pengembara jadi kawin anak tak ieu kawin ieu imah deui anak loba bisa tuh lamun anak awewe ketawarkeun ulah boga anak itu teh anak keluarga nu segede misalkan ada sepakat lagi kejulan terus mana jadi setiap hiji keluarga teh bakal kembang jadi lemur gitu itu segala gedean tak eta salah saiji perkembangan di urang ge sarua kitu dina sejarah-sejarah Sunda baheula tah di Arab kitu sarua jadi ieu keur mah ditambah pemajikan loba anak-anak anu masih keneh kieu teh aya daerah Afrika loba keneh namun Afrika beunghar masih kana bakal memenuhi dunia penutusan Afrika bagaimana dari sangsara itulah daerah Afrika mah loba teu pemajikanna sebuah kasih hukum pemajikan macam cara berkembang ayeuna di Nuh nepikeun ka Samud teh kurang opat Sam, Irom, Asil, Samud opat. Generasi kaopat ke seribuan jelemana. Generasi kaopat. Daerah teh aya di sekitar antara Yaman dan Tamuk daerah Hijaz Tamuk pun dilakon aya perang Tamuk dia kaum Samud persis yang kaum Ad dengan arina juga pun Nabi sama solid
Solih bin Abid bin Masih bin Abid bin Hadir bin Samud. Di Nabi Nuh nabikeun ka Samud opat. Ayeuna ti Samud Hadir, Abid, Masih, Abid, Solih 5. Berarti ti Nabi Nuh nabikeun ka Nabi Soleh teh salapan generasi. Salapan generasi jelema geus ratusan ribu. Berkembangna ratusan ribu. Tapi sempat sih karena barang kurang aman. Ditambah alam masih kene. Cek tidak mah ayeuna mah dia. Bisa kumahawan perkembangan baheula. Bisa sebutkeun hirup baheula mah teu perlu mikir susah. Teu perlu mikiran utang, teu asal gede kawani, gede tanaga sakitu. Lantaran modal teh aya di alam. Daging teu kudu mulia kana ekoro anu ngukur. Bahkan asal cek macam-macam macam atau segala macam aya itu. Paling lamun pepelakan penambah-penambahna kebutuhan teh ukur yang anu susah teh pakaian. Unggul bahwa jadi problem teh pakaian yang unggul sakitu. Lantaran miknya imah aya takal kai segala macam siap. Pakaian lantaran panggiaran-giaran pakaian. Itu dina kasusahna baheula mah. Eueuh sakola, eueuh pesantren. Eueuh nya bahkan terus turun-temurun budaya itu teh ya. Jadi baheula teh zaman Adam can kapikir tentang itu sakola itu. Demikian ka terakhirna budaya eta teh zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi anu jalur kana bisa di Nabi Yakub terus anak Yakub terus kadiana pikeun ka Nabi Isa di Nabi Yakub mulai Israel nya. Jadi Nabi Yakub boga anak Nabi Ibrahim boga anak Ismail jeung Ishak Yakub terus berlantai Nabi pikeun ka Nabi Isa. Ismail mata rantaian itu dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Eta jalur disebut canggang. Tah, lamun jalur Nabi Isa, dipikeun ka Nabi Isa, itu loba anu belajar tulis baca gitulah. Loba anu diajar tulis baca. Lamun jalur di Nabi Ismail anu berkembang di daerah Arab nepikeun ka zaman Nabi Muhammad tulis baca teh teu dipake bisa balik teh. Urang Quraisy zaman Nabi ge masih keneh gengsi era mun aya jelema diajar nulis. Dibalik mun aya jelema diajar nulis, diajar maca teh era. Maka rajin aya ge nu diajar nulis, diajar maca sesulumutan. Ieu tibalik nanti. Lantaran ceuk manehanana eta teh cirina jelema bodoh. Anehnya. Geus bodoh geus mah dipake. Mau apain kana gawe. Lantaran gara-gara diajar nulis maca. Nah, jadi baheula mah jago nalar. Itu nu gengsi nanti di Arab teh gengsi nanti. Ya mau ditanya, model kamu dah ditanya budak kurang, yang si itu anak sah, anak si anu, oh kurang tak kalah gitu. Jadi segala sesuatu itu kudu bisa kapaham mun omongan. Maka kamu aya nulis ya dia bodoh. Jadi lain Nabi unggul nu bisa nulis baca. Ya, dia diperjelas teh karena ari baheula mah ulang dibere doktrin ku ajengan teh bere perangan Nabi teh sangsara. Barang
urang teu kabedag sakola can lain gitu sabenerna mah. Jadi nabi teh teu sakola teh teu di dari alama gengsi sakola teh di jelema bodoh nu diajar nulis baca. Jadi gitu. Kaduana jadi baheula lagi geus loba isu, loba nya isu ceuk gimana mah. Yen jelema tukang nulis, tukang maca teh cenderung loba bohong. Mimiti tahun mimiti cenah sejarahna 125 tahun Masehi. Nabi Isa lahir maut kemudian 125 tahun teh aya persidangan naon lah mun aya nama istilah sidang di Jenewa persidangan zaman Nebukadnezar Buktansor. Zaman hari teh di Babylon si penguasa tersebut teh ngumpulkeun jelema tukang nulis tukang baca. Terus manehanana ngumpulkeun tukang nulis tukang baca jeung dikumpulkeun sakabeh jelema anu hafal Taurat jeung hafal Injil. Jadi tukang nulis catatan Taurat jeung Injil. Ya, ditampung kabeh Babylon ka sekian gudang bapak. Nah, teh kumacarana caritana kemudian di gudangan kita tunggu besok. Oke, isukan kita tinggal sabari di eta pake kita cenah sejarah. Begitu gudang tersebut ditutup perpustakaan isu pramuka tetap kitabnya areuh. Jadi ukur tinggal opat. Jadi opat tersebut anu rame ayeuna lah. Paulus kitab terus nanti Yakobus, Judas, Barnabas, loba lah intinya gitu. Eta loba tah. Tah si Nebukadnezar teh nyieun rek kitab. Jadi aya Injil Taurat Babylon, aya Taurat Amerika teh tidinya ngin. Jadi urang Quraisy tukang ngawohong, tukang nulis mah tukang ngarobah-robah anu jadi we mung gengsi. Hiji gengsi tukang nulis teh sok ngabohong. Dina arti dina otakna ieu ditulis sama beda gitu. Mata lamun jelema teu bisa nulis moal mungkin ngabohong. Lantaran itu prinsipna ditambah rata-rata lu bisa maca nulis teh bodoh. Anehnya zaman ayeuna mah aneh otak beda jeung baheula. Tapi lamun kurang kembali ka baheula anu ka zamanana. Baheula pendidikan baheula rata-rata 50% ditalal. Naon? Jarang nu kabedag meureun otakeun mangga. Sabak ditulis sepintas susun pupus deui. Pelajaran anyar tulis siapa pupus deh jadi harusnya otak mata kita pakai pendidikan ayeuna geus gumantung kana itu ditang itu ge pulang-pulang udah aya komputer aya jadi bodoh tukang bisa kitu teh tah mata aya ahli hadis Quran candi kitabkeun Quran teh masih kana otak-otak jelema paling kitu daya ingat nah, jadi hakikatna mah Allah eta teh memelihara kitab terpelihara. Eta salah sahiji kenapa Nabi disebut umi teu bisa nulis teu bisa maca. Nah, jadi baheula ge ieu teh kitu nya. Mata disebutkeun muncul urang mah ringan dihirup baheula mah teu kudu sakola. Lantaran bisa diakeun memang otakna aralus, pengaruh otak. Nah, ieu sejarah teh ya ieu mah jarang heula. Dipake penelitian ku bangsa ahli-ahli profesor pendidikan kenapa kan itu mikir. Nah, nya di antarana ceuk urang mah naon nu baheula parajang umur karuat fisik
jeung palinter teh naon sababna lantaran kadaharanana eueuh kimiaan eueuh rekayasa tuh muncul urang mah naon aya istilahna herbal gitu kan macam-macam lah gitu organik aya organik ya. Jadi baheula teh rekayasa kimia ya, mata baheula palinter ayeuna mah jelema cenderung tereh pikun cenderung tereh piring lantaran nu di daharna geus rekayasa kimia mata jarang anu bisa kuat. Nah ieu kaum Samud teh jadi mun baheula lebih cepat perkembangan lantaran ancaman paeh teh kurang. Ayeuna mah lebih ieu kurang ayeuna asa loba tereh ieu lain tereh berkembang jelema ayeuna mah geus loba. Jadi kali 2 ge geus 1000. Baheula mah aya jelema 100 kali 10 berarti 1000 can heureum dunya. Ayeuna bapak kuring boga anak sarapan. Tah, baheula teh loba anak sarapan 10 tuh. Cecet lain saya di kontak. Dunya na enggak. Ayeuna mah boga anak hiji ewang geus heureum. Jadi lain berkembang loba, berkembang harus nu baheula. Hiji kali 10, hiji kali 20. Baheula hiji jelema boga anak 100. Boga anak 150 baik pikir. Jadi kalau bana baheula teh. Aya mah justru kurang berkembang jelema teh. Ieu teh tara diomongkeun ku pejabat-pejabat ayeuna tara menutupi. Bedakeun ayeuna terlalu besar salah kudu kurang. Lantaran gitu maka maranehna cenderung hirup pura-pura. Ya, terlalu ngeunah lah tanpa beban sebulan. Jadi candakeun beban hirup baheula mah pakaian mah sakitu. Sarua jeung kaum Samud kaum anu ge nu disebutna ya, namun gara-gara mulai nyieur patung teh zaman Nabi Nuh obatan teh itu. Kini jadi sobat doktrin bahwa nyieur patung teh haram. Ngancan sikap diceritakan dina surat dimulainya surat Al-A'raf, dina surat Al-A'raf, dina surat Hud, ya, dina surat Al-Hijr, dina surat Subhanalladzi asra, surat Su'ara, surat An-Naml diceritakan, surat Sajadah, surat Iqtarab. Jadi ieu teh dina surat teh carita diulang-ulang, tapi aya nu bagian pertama, nu bagian tengah, nu bagian akhir, aya nu mengomentari poin-poin tertentu nya. Cara Allah nepikeun di Al-Qur'an teh mata jelema teh lamun ngaji Qur'an teh bingung. Caritakeun di dieu sambunganna di dieu, teh kan dieu sambungan kitulah terus terang nya. Lamun urang saya ikut. Tah ieu anu nepikeun ka ayeuna ge kemampuan ajengan teh kecuali nu kelas tinggi sah nyusun teh. Ayat ieu teh lamun jeung ayat mana sinkrona teh kitu tas terus terang nya. Tetap disusun aya kitab khusus menyatakan para nabi. Jadi kitab teh macam-macam cara menyusunnya teh. Aya nu nyusunkeun berdasarkan ayat-ayat Quran. Maksudna surat ye
aya oge nu nyusun budak teh berdasarkan alur cerita. Alur cerita ya. Jadi besok ketika pindah di kali sok jadi lieur deui gitu lah kurang lebih. Jadi maka sini mau nyaritakeun cerita sabab kudu aya kitab khusus. Susunanana. Jadi asa pernah sih nyaritakeun cerita mah walaupun memang teu bisa komplit gitu. Ringkas nama Ad, Samud, Ashabul Aikah dan Nabi Suhaib. Khusus saya sarua isi nate sarua dengan beda nate masyarakat. Sarua nyewa kapatungan profesionalisme masyarakat anu beda agama nama sarua mencoba musrik ke sarua kapatung tapi berbedanya dengan kehidupan masyarakat Samud mencet kurang mah jeger lah rampok karena memang boga awak waktu di segala jam sama kuat. Namun ada hampir sarua dengan carana tersusun rapi militer sarua dina eta nama teori ngajahat ngarampok nama maka lebih sohor kaum anma peninggalan nu ayeuna teh loba nyariun imah di jero bukit buatan itu na jiwala buyutan ngabobok di buha macam orang namanya buha tapi buha lain sehingga orang ngolong gitu iya we banget nanti tampil lanyan lain nebok itu kalau bobok gue ya dari pahat bikin kamar makanya we kaharep macam orang pakai dak lah gitu jadi gitu nyarian imah nanti ini mau hidup di sekulon tebing di bawah ke kajero sarua kajero sagala tempat sar di teh luhur nanti di beungeutang gitu macet urang mah dikieuan lah luhur nanti nah eta teh bisa jadi setiap milih daerah bukit-bukit nyari nanti gitu nyarian imah nanti nah jadi we disebut sombong kulantaran strategi seperti itu nabikeun kasusah diserang kaum Samud teh bisa jago perang lantaran lembur gitu muncul kurang antara tebing-tebing kayak itu kan jalan lain lima tapi bukit-bukit di sela-selana harus jalan-jalan kita dipakai jalan nah, mungkin mau dibuka di neta mau internet aja lah orang gitu paham kalian ayeuna gampang tak eleh gitu kan eleh perang nanti ya ayah berenang kaum Samud teh salah sahiji strategi nanti kan berenang di jero susah cai kalau mahanana kota nanti susah cai jadi mengkualkeun cai urang mah di belum warungan diasupkeun ka kota tak diasupkeun jalur ka kalen kabangun heula eta kelemahan teh jadi si pihak musuh teh ketika dikepung dilikung didinya teu kudu perang sandaguan we hingga parae cai ditutup cai itu kahausan kabeh tah tadinya eleh na teh ieu kaum Samud eleh perang na teh lamun jadi jeung kerugian walaupun manehna dibuat ke jago perang tapi ketika asli kerugian seorang warga baheula masih tembak perang teh bisnis lah dina itu ya sebab kieu aneh na zaman baheula ya bade urang misalkan urang pasang lahan wani datang ke perang
tanpa salah naon ge. Pokoknya perang nyerang cek urang. Tangke teh telek misalkan dikukut kurang diakut kabeh. Harta teh dibawa. Itu budaya baheula teh. Misalnya domana akut kabeh termasuk anak-anakna pemajikan-pemajikanana. Nu eleh begitu antos. Teu di urang. Geus belah hartana manu urang, hartana mah. Engke anak-anakna pemajikan tawarkeun. Kudu keneh teu maraneh. Ketemu sama majikan mah salah sahijina gitu. Salah sahiji aneh di zaman baheula. Kadua lamun perang teh kieu. Aya lemur. Serang we ku urang. Taluk bawa kabeh. Hartana diput, kabeh jadi urang, jelemana dijual. Pan eleh perang taluk talian kabeh tentu dagangkeun di pasar. Urang barudakna, anakna bapak. Jadi memang perbudakan dunia. Tahu sudah. Jadi perang teh nyamade bisnis lah. Cari untung. Tak lebih parahna tapi kan ka zaman Nabi. Parahna naon da susah usaha gitu. Tak loba anu pelarian teh baca-baca. Dan akhirnya orang sepintas seperti apa dakwahna Nabi Sholih ka kaum poin pertama ini memang seperti tahu seperti itu. Kalimatnya Quran wa ila adin akhahum Hud. Bila surat Hud hari mana surat Al-Arab wa ila samuda akhahum sholihan. Jadi kalimatnya teh wa ila nasarwa wa ila adim akhahum Hud. Kami ngutus Ka'ad dulurna sorangan nyaeta bangsana kene ngaranna Hud. Wa ila Samud jeung kuring ngutus ka Samud akhahum bangsana kene ngaranna Sholih. Pokna dakwahna teh ya qaumi ubudullaha ma lakum min ilahin ghairuh. Sarua kitu pokona. Ya. Eueuh deui Allah, eueuh di pangeran anu ngaranna Allah salain ti ayeuna. Ma min ilahin ghairuh. Eueuh deui jalma rame pangeran salain Allah. Geus we ubudullaha sakitu ibadah ka Allah. Poinna teh tauhid. Jadi disimpulkeun sakabeh nabi teh dakwahna teh tauhid. Ya. Misal gitu lamun syariatna beda eta mah penyesuaian situasi kondisi zaman mah sarua. Tapi nu sarwana urang sok bola ajaran pokoknya anggap sarwa nabi jeung rasul teh sarwa maksudna dakwahna sarwa di antarana kudu tauhid. Zaman Sholih Nabi Sholeh aya peristiwa nate persaingan dina politik aya politikan nya saeutik ya. Nabi Hud Nabi Sholih teh salah seorang anu tokoh mun di urang mah pinter ting budak jeung boga pikiran cerdas bijaksana. Maka kalau masyarakat teh sok mengadukan masalah ka Sholih. Nah salah naon seperti minta solusi lah, aya solusi pencerahan. Jadi jelema teh lamun masalah anu undang Sholih. Jadi tok geus teu aneh di kanyahoan, mirip gitu rata-rata para nabi. Jadi idola muka kejujuran aja, kebijaksanaan aja, cerdasna di segala situasi. Maka ketika Nabi Sholeh teh mencuatlah nama teh macam ulamanya
mencuat ka mana teh. Mencuat. Aya salah saurang tokoh tiluan nu besar mah. Tiluan anu pokok kabehna aya 8. Sarua tokoh anu seperti kitu. Nah, jadi di dieu teh masyarakat teh keur meujeuh-meujeuhna bersaing meujeuh. Kelompok ieu harus si anu, kelompok ieu harus si anu, siga kieu siga di urang. Ya kabilah-kabilah teh. Jadi baheula teh aya sistem muncul urang mah mun di urang mah seperti yang modern negeri lah gitu. Tapi sifatnya alami, lain siga urang tak alusinan ieu ya. Jadi alam anu mengangkatna lain rekayasa, lain judi lah, lain bisinan, tapi kemunculan alam. Oke, dari jumlah sekian masyarakat, loba teh siapa yang paling banyak pengikut? Jadi pengikut alami maka eta jadi tokoh kahiji gitu. Ya. Pengikut kedua misalkan jumlah sekian lamun masyarakat aya 50 juta lah katakan. Siapa yang paling banyak tadinya hidup? Kitu carana baheula. Lain dipaksa milih lain. Ini teliti serak itu. Dunia teh aya 8 tokoh termasuk salah satu mereka solid. Aya salah seorang sing keuring pokoknya ngaranna bahasa baheula kampung nama. Di antarana salah sahiji versi teh kieu. Eta si awewe teh beunghar, mah beakar awewe. Ya, tah. Manehna teh ngajagokeun salah saurang tokoh anu hayang jadi presidenna di eta tempat. Eta. Sedengkeun eta si awewe teh hariwang lantaran solih nu muncul, lebih katingali namana lebih santer, lebih populer gitu. Nah, jadi kerengan cara bagaimana menjatuhkan citra Nabi Soleh. Kita masih kena biasa. Tiba-tiba Nabi Soleh mengumumkan yang dirinya tuh seorang nabi, seorang rasul gitu. Jadi asalnya mas sarua mah kabeh oge. Sarua mah dianggap secara di mata masyarakat. Ujung-ujung cekurang Nabi Soleh ngumumkeun diri yen maneh teh nabi jeung rasul. Terus ngaluarkeun dakwah. Ya, dakwah. Salah satu dakwah teh nyaeta ulah aya kamusikan. Sedengkeun masyarakat teh geus ngabudaya kabeh muslim. Lantaran masing-masing imam baru berpatuh jewa. Itu harita persis kaum sama kaum harus mirip. Nah, jadi si awet tersebut teh kesempatan sigana ayeuna waktuna ngajatukeun kali satu. Jadi secara akademik cek bahasa ayeuna mah sakabeh masyarakat paham jeung ngarti bahwa nu disampaikan ku Nabi Soleh teh bener. Jeung Nabi Soleh ge ngabijakeun tentang maneh ge nyaho. Cek urang bangsa samaneh-maneh hanya beberapa tahun kebelakang pernah diazab ku Allah. Nyata kaum Nabi. Jadi ngarti secara ieu mah secara pribadi umumna mengan berjuang di masyarakat sabab pangaruh saling bergesekan dina politik sosial, maka rata-rata jelema jarang anu ngomong. Jeung kemudiannya tiba heula ge anu cenderung iman ka nabi teh jelema nu lemah. Katang digambarkeun di dieu. Ya. Digambarkeun seperti kumaha. Sebenarnya istakbar
Qala al-mala'ul ladzina istakbaru min qaumihi lil ladzina istud'ifu liman amana minhum. Kelompok jelema utara kabur, jadi ya merasa jadi orang-orang besar, sok ngaran mungkil ka jelema-jelema nu lemah. Berarti lain kelompok besar, lain dah persaingan. Karena mungkil mana nyamot ke solid. Atak lamun solihan mursalun min rabbi. Nanya kemarin mana itu apa itu solid dicepulan mau kampanye udah lah kan jelema-jelema kalau maka jelema ngomong solid apa mana kuring iman kuring percaya iman ka solid cek yang ngajar cek nu gede tokoh Allah jastabena ya kuring mah bila diamantuhi kafir urang mah tidak menerima keadaan atau kenabian Rasulullah solid. Jadi terang-terangan tadi. Jadi ayat dua kelompok mun eleh bersaing. Mun di urang mah sekian mayoritas kabilah beda. Panglobana pangilsa. Maka ieu persaingan. Nabi Soleh teh loba pengikut dengan kebanyakan masyarakat penting. Maka kita kampanye nanti sebab saling berebutan saha calon tokoh kahiji panggung kahiji. Maka di antara nanti kampanye orang-orang pihak lain teh ngomong nanti urang mah teu percaya mana yang oge pengikut soleh teh walaupun jumlah luas ecek-ecek lain orang kuat lain yang menghar gitu. Jadi itu sejarah tanggapan Nabi rata-rata pengikut nanti kiraman Nabi ke kainnya kayak gitu. Terus terang-terangan nah pusat saling gesekan gitu kieu ya. Maka di eta daerah teh lembur tersebut teh cek urang mah terancam perang saudara we lah kubuan sedangkan kan Nabi Soleh di dia rawan dan posisi nanti maka Nabi Soleh cek urang mah hayang membuktikan mendamaikan ujung hayang membuktikan tentang kebenaran karasulan dengan Nabi Anana maka munajat Allah mereka petunjuk di derek sapi wala-wala dicaritakeun Nabi Soleh teh di derek sapi injil tina batu bisa orang batu gede ini jero batu tidak bukit keluar anak sapi maka kaget kan masyarakat teh batu mengeluarkan sapi dan kemudian kesaksian orang-orang iman di Nabi Soleh mah bawa tengah batu jeung loba oge saksi-saksi jelema nu ngintip kajauhan yen sapi teh dijieun dina batu ya aneh kan luar biasa. Kemudian yang berkeun ke Nabi Soleh diumumkeun ke Nabi Soleh diumumkeun ke masyarakat ieu sapi teh ujian jang urang jang marang kabeh penduduk pergi ini ujian ti Allah hanya saeutik we sakieu satu hari marane tong ngalah cai lantaran ngalah sahiji ngerti gara-gara banyak pasya terjadi halodok banyak kekeringan jadi aya sumur di tengah kota ada sumur nah Nabi Soleh meminta mun maneh hayang salamet hayang kembali deui ku Allah ujian teh kieu tah ieu sapi
Ieu sumur sapoe keur sapi sapoe jang maraneh giliran. Itu sederhananya. Padahal si sapi minum sai sumur eta ada sumur lain sumur gali gitu balong kecekurang malah rawa menurang mah itu mah sapi sumur teh dalam wadah teh tanah lagu aya caian gitu minum maka jelema teu meunang hari kecuali lamun isukna makal gitu nya bisa itu carita sapi balik teu meunang minum hari itu ke isukna sareng bakal eueuh pe kumaha ngalarang judan sampai orang eta ujian teh keur teu nyaho keur sapi nganu jelas keur jelema berat urang ge pan kuat sampai teu kamu baheula jelas tah uji eta loba jelema aduh gara-gara arit nya kieu lamun sapi jadilah kieu latar belakang sing urip bawa habula susah cai maka kabeh ngagarup halayan cai urang mah istisqa lah maka Nabi Soleh diberi sapi bijilna ge tina batu cek Nabi Soleh tah di sumur pasti aya caya dengan syarat sapoe ewan jeung sapi kitu lah syarat nate sumur ieu bakal ngaluarkeun cai tapi harus dibagi dua sapoe jang sapi sapoe jang urang sare ujian nanti jadi latar belakang hiji eta ujian eta kadua latar belakang tentang persaingan katokohan katilu Nabi Soleh ngumumkeun Nabi ngumumkeun Rasul jadi eta nu jadi teu satujuna lah mun urang mah ngamusuhanana teh jelema teh lantaran cek pikir tokoh-tokoh gededeun eta masyarakat geus mulai satu orang satu kelompok belot ka Nabi Soleh jadi kabeh pada sieun wah Soleh nu bakal anu teh berarti patung bakal segala bakal istilahna bakal tah kaum jelema anu musyrik menolak hadirna kabeh gabungan rapat maka salah seorang anu tokoh pangbeungharna jebalah awewe cek eta awewe soal Solih tanggung jawab saya lu penting kuring butuh 7 orang petugas eksekutor teangan jagoan-jagoan maka tokoh-tokoh tersebut neangan jalma-jalma anu siap diberi tugas pikeun ngalaksanakeun rekayasa tugasna teh 2 membunuh sapi yen membunuh Nabi Soleh sama eueuh deui carana si awe tersebut teh muncul urang mah konglomerat ayeuna malah pemilik modal ya. Jadi bermain di belakang layar mulai di urang we jadi teu kasebut mulai di urang saha nu beunghar teu nyaho kan urang saha nu beunghar anu bisa ngendalikeun presiden teu nyaho kan tapi aya mulai gitu tah si awe teh gitu maka si awe tersebut saha wae anu sanggup hadiah nate akan diberi harta sekian 1 kedua dikawinkan dengan anaknya katilu diangkat jadi tokoh kepala suku loba kan udah daftar seleksi aya lulus 7 orang jadi ieu saritana kitu peristiwana maka si eta teh ngintip-ngintip biasana Solih aktivitasnya seperti kumaha jeung biasana si sapi teh aktivitasna seperti kumaha teliti geus kapanggih rutinitas sehari-hari rutinitas teh sapi na sok ka dieu mun urang berjalan ka dieu ngaron nyuci di hiji tempat tara kaluar lain di kandang lain deui mah sapi teh liar lain di hutan Nabi Soleh lain
Jadi punya jalur, bisa orang mau pusat tempat sapi. Nabi Soleh kan tukang tani, pasti hadir setiap hari. Nah, mereka kebetulan film tersebutnya jalurnya hiji, cuma ada itu cagak gitu. Dia kata tempat Nabi Soleh, dia kata tempat kang sapi. Jadi sarua pokoknya nama kadinya. Maka si jelema tujuh tersebut teh nyiapkeun batu. Batu keur limreg lah ketika engke lamun Nabi Soleh ngaliwat. Sang sapi mah gampang. Jadi pikirna kieu. Urang bunuh heula sapi. Dibunuh sapi pasti lamun ngadenge beja sapi dibunuh Soleh ketahuan. Ketika Soleh masuk kadinya urang teh mampu batu-batu itu strategi. Ketika ya cukup waktu berenang pikirannya lagi pas, maka ketika si sapi balik sore hari rek nyampi penting manehana diimpi pas dina jalan cagar dipaehan tapi jempe wae jadi kumaha gitu lah anehna biasa we sapi biasa ya peristiwa heboh kumaha ayeuna marana sorangan anu hebohna teh gaweja-beja kayu ka dieu gaweja-beja bejakeun sapi teh geus paehan urang gitu jadi main ribut-ribut akhirnya si jelema teh di mana anehna teh kitu kumaha ceritana kenapa sapi bisa paeh ribut si jalan tujuan teh ngawe kalau kayu udah percaya mah deh dia percaya mah kalau tuh di anu gitu ngalir jelema teh nuturkeun jelema tujuh dek nuduhkeun sapi nu dipaehan mana teh ingat kan eta jalan teh jalan anu jebakan keur Soleh mana anu jebakan teh musabab berenang kitu anu sekali paneran pokok kana ya rekayasa sorangan lantaran mengundang massa ya muncul urang membuktikan kebohongan Soleh teh geus bukti mun nya ge geus sampai mujizat moal bisa dipaehan geuning kurang paeh gitu dek ngumumkeun kitu maksudna tadi nama manehna boga pikiran ngabunuh sapi itu bakal aya terjadi peristiwa naon gitulah yang peristiwa nu teu kabayangkeun mungkin jadi heboh terus kemudian Nabi Soleh keluar ieu malah jempe seperti maehan sapi biasa sora gelap angin naon biasa seperti ngabunuh sapi sapina biasa di gerungan geus paeh we dia tinggal lagi ieu cenah mujizat teh cek urang nya lantaran pikir nama lo paehan dia bakal terjadi naon gitu nya bakal tebok sakota bakal kumaha manehna sorangan kan akhirnya masyarakat nuturkeun manehna panggeulana malah manehna begitu pas kadinya batu teh ngabunuh paeh tujuanan nah gitu geus paeh eta nu strategi tujuanna karena nggak bisa turun Nabi Soleh teh kieu wayahna we ayeuna mah daguan ge 3 hari. Wayahna eta mah urang geus teu can kumaha. Geus kieu mah lantaran maneh geus benar-benar nantang Allah. Ari kaum pun mah dengan kata-kata hari ge mah geus jelas sapi teh lain sapi biasa. Lain sapi nu urang dijieun ge tina batu. Mana yang dipaehan, geus jelas mana geus nantang kuring geus silakan urang daguan ya. Tah, tempo tilu poe atap datang. Jadi sarua ketika umat geus nantang Allah bari azab datang. Tas salah satu dina rata-rata. Tapi siapa yang can nantang Allah majalona teh dek musik ya biasana tah diatur.
tak ieu teh wallahu alam ya. Hikmah anu atawa isarah anu di jero cerita teh nyaeta tentang kenapa sapi itu ya yang tekar cek urang teh naon ngan cek ahli-ahli hikmah mah ngabangun kieu sapi teh kan sato ya sato tak ieu teh dina cerita Nabi Soleh teh mamatahan ka ulang yen ulang teh harus berbagi hidup urang jeung sato teh sarua lamun Quran wa ma min dabbatin fil ardi illa Allahi rizquha moal aya anu dabbah ai dabbah teh sejenis makhluk anu berpindah tempat rek laun sebab itu pun rek gancang itu dabbah aya di muka bumi Allah rizquha tanggung jawab Allah tentang rezeki nanti. Jadi ulah jangan ada alasan binatang ini meyakin rezeki lah. Ya, dia udah cek simpul ya otak orang mau kau udah terus terang. Kan simpul pernah ngadeng macam-macam. Salah sahiji ancaman sebut we ketidakstabilan hirup teh diantaranya kesaimbangna tumbuh kembangna kepelakan buahan itu. Jadi mau tidak mau ayeuna mah bangsa bubuahan teh kudu urang nu terjun. Padahal habitat kahirupan bubuahan jang dahareun urang teh Allah geus nyieun dabbah. Seperti nyiruan, kupu, simut, itu teh bakal satu lalu tersebut teh merupakan petugasna teh keur ngawin-ngawinkeun. Ayeuna mah dibunuh. Kan ayeuna mah geus kurang serangga. Sok pun maneh ada kudu profesor dan aturannya mangada geus skala maca. Sekian persen anu mengendalikan kehidupan pepohonan kieu teh bangsa serangga. Ya. Serangga. Sedangkan hasilna teh bahkan menciptakan bubuahan, tumbuh-tumbuhan jeung rumput-rumputan anu dibutuhkeun hulu tadi. Kategori dabbah nu gede. Urang sato pun sama membutuhkan gitu kan. Jadi kudu sinkron antara urang jeung sato kitulah pesanna. Kurang lebih ada cerita Nabi Soleh. Jangan mementingkan diri urang sorangan. Hayang urang we jelema mangeuteun teh binatang saja. Ieu ceuk sawareh pendapat ahli hikmah tentang sapi. Jadi gitu. Kaduana ieu Allah teh mere gambaran. Lantaran Allah mengamulinya bahwa suatu saat aya jelema yang akan menyembah sapi. Maka dijieun patung sapi nyaeta samiri teh. Maka seolah-olah ieu mun rek niat nyembah ge ka sapi pantesna sapi Nabi Soleh. Bisi tidak batu malah aya sapi bisi tidak batu. Hebat luar biasa. Tapi kenyataan dibunuh pae biasa saja. Naon-naon. Tapi jelema ayeuna sapi nu biasa tanpa disembah aneh. Itu tuh sawareh. Kalau Pak aya di dunia punya sapi.
Awalnya kan Yahudi sebenarnya secara langsung menyembah sapi sebenarnya namun apa? Eta salah sahihina hujah Allah tentang sapi. Tapi dia mengharamkan sapi, lalu hujah sapi. Seterusnya deh. Cek ahli apa? Dia nak cerita Nabi Soleh. Cerita Nabi Soleh. Ngagamarkeun yen sekian persen kemusyrikan tersebut diciptakan ku kegedean ku tokoh-tokoh. Bisa teh sabenerna mah bangsa jelema nu besar-besar tersebut teh lebih pasti nama lebih umumna jelema nu teu beragama. Sabenerna mah teu beragama, bari manehna mah beragama teh pura-pura seolah urang ge sarwa menyembah anu teu sabab. Padahal mah nama teu beragama. Ye cenah peristiwa lantaran kenyataanna si awel tadi anu ngaluakeun kaum ayeuna sebut kaum ateis, teu percaya Allah, teu percaya aya Tuhan, tapi mainna mah ahli strategi jeung ahli politik. Jadi agama teh hanya jadi lamun kuring perlu ngomong teh bener teh mah terserah. Ayeuna seperti jelema nu mengendalikan orang banyak. Sebut dalam tokoh ayeuna anu pang pas nomor hiji we Biden presiden Amerika aslina ateis teu beragama. Mainnya mah hanya mensebarkan supaya masyarakat percaya. Mana nyieun bahkan harus begini. Mana yang hanya kemusyrikan. Namun ayatnya ngomong itu bahkan mainan nyieun macam kayak segala macam tentang kasus UFO, san penganjin UFO. Cahlah Presiden Amerika baheula bukan kani. Panggeunanya isu tentang UFO, manehna seolah-olah bikin sebuah rekayasa seolah-olah aya alien, aya UFO. Padahal alien UFO teh lamun urang kudu ngaku urang. Mun teh mah alien UFO itu makhluk luar angkasa, urang lah. Ada di mana? Kan bukan bumi. Luar angkasa. Mana yang nanyieun ada? Oh, nanyieun lain lagi. Tak, secara tidak langsung geus menyeret-nyeret ka musyrik anu karipkeun nu nyieun musyrik. Urang sok percaya. Kau coba ini. Cek ajengan kieu pikiran. Kieu cek ajengan musik segala macam. Tapi kubang sabung itu tentang persembahan kalau itu tentang budaya ini di anu, tentang ini di anu, di modalan untuk wisata. Mestinya kan agama kan? Oke. Aya upacara penyembahan kadewa laut anu modalan, acara rame-rame, ngarah banyak wisata. Pemikir kan agama kan? Gegeden nungguin kamu serikan. Sebutkan orang kan kata itu. Coba kenyataan kan? Bisa tuh ajengan berantas kamu serikan tuh bisa. Dibangun, diajakin, baik pikiran mana? Naon eta bisnis jeung politik. Ya gitu lah, tak apa sih goreng, kalau ini kurang, jangan tuh saya kurang jelas sama nggak.
aya nu perlu diperhatikan salah salios hadis sang Nabi. Ini hadis di Imam Ahmad. Sumberna mata rantai nate Abu Somad Sohrun bin Juwairo di Nabi di Ibnu Umar. Ketika Rasulullah SAW berangkat ke perang Tabuk, maka berhenti beureum atau asup ke daerah Hijr. Di dekat aya Hijr batu. Nanti aya iman-iman kaum Samud. Aya peninggalan kaum Samud. Pas taskon nas minal awal alati kana tasalul Samud. Kemudian aya sumur peninggalan kaum Samud teh anu diperlukeun jeung sapi. Pada zaman Nabi Muhammad teh yakin bila teh katarinya dek ngalacaina. Fa'ajanu minha wa nasahu minha kubur. Ketika tadinya bukan tujuan dek bola, dek ngadonan roti lah macam lah. Ketika geus beres anggeus roti geus masak kuahnya teh kuah naon da roti beungeut cara mun ayeuna mah beureungan kamari sambal beureum kuah maka Nabi marentah fa'ahroku kudur wa anahul ijir si olah kuahan jeung lalap-lalapan Nabi dua ijeun buruk cek Nabi roti menang eta oge jadi gue tahun tak tahu yang akan bulan ya saterus beres gitu sumar ta'ala rim hatta nazala bihim ala bilati kata sabihan nafa geus tinggal kendaraan ieu sumur teh baheulana diparake ku urang-urang kaum Samud aya deui kadinya sumur padahal anjar dulu alat kaum lagi ambil nabi tong teu meunang maraneh kabeh minum atawa ngadahar atawa make ku kaum baheula anu pernah diadab jeung dilakukan. Ini asaan musibakum misal asam puring harimau walaupun bencana alam anu baheula ditimpakeun ka situ teh kenaon ge ka urang. Ya, malah tadkhulu oleh teu meunang maraneh ka mah asup ka daerah-daerah anu pernah ku Allah diadab. Mereka kabeh gitu juga. Dina hadis sajen Nabi naha antar kuludar kudiba fi aula anallahu alaihi. Rasul nyarek montong sok datang ke tempat di mana Allah nurunkeun azab ka hiji kaum atawa kaum anu pernah dilakukan. Illa antahu wa tatabakkaru kecuali lamun maneh bisa ceurik jeung bisa bertafakur di eta tempat. Saya tidak paham. Jadi maksudnya tafakur dinya teh pikiran kahiji pikiran tentang nya peristiwa lah sejarah besar minimal. Harus bisa membaca berpikir teh kurang kumaha cek kurang mah. Tapi toh Allah menyiksa. Tepikeun ka maneh bisa ceurik sadar diri maneh pun bisa iku Allah diadab. Itulah cek ahli salah hadas. Urang kan bisa tak alim saleserian baru-baru berpikir. Baru-baru ngajar itu mikir mana? Jangan begitu. Nah kan ayah kelompok-kelompok tertentu anu mengharamkan seandainya maneh ini ke tempat-tempat anu geus kanyahoan eta tempatnya dilaknat. Terus maneh mangih piring mangih naon tahu di apa? Cek ulama bisi maneh kalau sial. Urang mah. Aya peninggalan ka ulama. Aya mah. Ya. Tah, itu perdebatan. Geuning baleungan kan gitu.
Macam siang tersebut istilah orang maksudnya la hada, jauh dari hidayah. Maksudnya mun urang nyekel barang-barang peninggalan kaum anu di laknat, bisa jadi urang teh jauh tina hidayah taufik alhamdulillah. Nah salah sahiji jadi salah sahiji pendapat nyebutkeun ieu ceuk al-Biruni meunang mun urang asup kana ayeuna pan sok jalan-jalan kalau mati itu laut nu SDA nu uyahna eta lo berarti anu sampai serian. Jadi ieu ceuk al-Biruni nu dimaksud ceuk Nabi kudu berpikir teh kudu ngarti pisan tentang akbarna Allah. Depikeun ka maneh sadar betapa tidak ada artinya saya ini. Ya, cek Imam Abu Taimiyah maneh pernah teu melong debu. Ya lamun ayo geuning angin kan ngabual debu. Debu kan. Mun maneh boga anggapan diri urang teh sagede debu, itu teh geus kaasup ka kabur. Balikeun alam tanpa batas. Ayeuna aya di perumpamaan Nabi. Ieu alam raya jagat dunia nu urang saantara jagat ieu lamun diteuneum dina kursi Allah sarua jeung kuroh kaleci mun ayeuna mah biji bulat kaleci biasa bulat di tengah padang gurun pasir. Lamun alam ieu 7 lapis langit 7 lapis bumi diteuneum dina kursi Allah berbandinganna sarua jeung kaleci di gunung Sahara. Terus kursi Allah itu lamun diteuneum di aras Allah sarua berbandingan teh kaleci jeung di gunung Sahara. Coba mikir. Ayeuna urang mata cek ieu ngaku kemual ni gede deui. Nah, urang itu tidak ada apa-apanya. Badan wajar lah. Mun aya kaum geus babat Allah tidak rugi. Terus memangna lamun urang ku Allah dibabat aya nu ceurik moal. Moal aya karunia aya mang aya moal aya. Wah aya karunia itu geulis sekali moal babat kabeh. Apa ruginya Allah? Eueuh hargana tapi urang wah beuh asa pang-pang lah hidup kan. Kudu kitu cenah. Kamu dibandingkan mas. Quran geus ngomong al-fasadatin bina tahun 1 hari berbanding 1000 tahun. Tapi orang yang harapan 20 tahun mau di problem, mau di susana kabida-bida padahal dicuekin nggak kayak baik. Kenapa harus susah? Jalanin jadi baik, terus baik ya tamat kan gitu berarti susah. Kamu dijadiin problem tuh, kayak baik. Kamu jadi masalah itu kan gitu. Ya. Kumaha itu curi isu itu bisa bermuat isu anu isu mah itu kan kalau perlu lewesan mana orang kan nah jalan itu ya baik dawan bina itu kalau dengan dawan baik nah cek makanya ulama kan salah kata kan sih jalan-jalan kan itu hati lu. Nabi pernah nyarek anta ular hayawan la anak mane
tong ngadahar hewan-hewan kudu urang bisa ngadahar dan besit diolah anu pernah dilaknat kullu malu hina haramun, setiap barang yang dilanat itu haram. Urang anak hayam ulah hayam dilaknat urang maka haram dilaknat. Ieu kan kaum dilaknat ku Allah. Ieu waktu urang geus teu urang dahar lamun hayam tabadoma dilaknat urang geus teu meunang dahar urang. Komo deui ku Allah mata belajar Nabi nyawa. Mata asap loba pamajikan salaki pamajikan salaki saling laknat. Bisa jadi haram. Sok aya suami istri pas ya. Ngomongna kata-kata laknat. Secara batin ya mereka bukan suami istri. Haram bersentuhan. Siapa bilang? Sok bahkan ayah ngomong haram ayeuna mah biasa. Ayah nu pasien bener tadi. Haram. Kan urang kawin teh supaya halal. Kemudian pas haram si ayeuna udah pegat tolak. Ketika nyebut kalimat haram, seandainya haram berhukum, tapi lamun haram tersebut berkata makna laknat, bisa jadi bisa wujud deui lantaran kata-katana mengandung makna. Nah, jadi cek versi saja berarti laknat teh nepak. Mata Nabi gitu. Aya disebut pengertian lain, pengertian. Berarti di diri teh aya disebut nanti namanya model virus lah. Tata lepak itu tepat teh naon ngaranna adanya istilah-istilahnya. Jadi aya dua. Satu rahmat atau berkah. Jadi rahmat atau berkah eta ge tepa. Mata aya istilah silaturahmi. Lantaran rahmat itu bisa tepa. Aya tabaruk ngalap berkah, lantaran berkah tetap. Tapi laknat ge sarua kitu. Ada ulah wani-wani asup atau ngatakan kata-kata anak kepala kata lebar jadi saling kalah kecil kakak be kayak gitu nya mudah-mudahan kare ada mudah-mudahan puasa orang ayat kenabian Allah terutama nama janji-janjina nuku Allah diiklankan dikabarkan melalui langsung dina Quran mah kami apa la'alakum tattaqun supaya takwa lantaran surga dijanjikan keur takwa itulah kurang lebihnya tapi lamun urang takwa tidak terkena jadi surga tapi aya Quran ge tak surga teh dijanjikan keur jalan mukmin ya tapi di surat umum takwa khusus tak termasuk urang teh yang anu bisa berhak narima itu akhirul kalam.